Hai,
wangi dulunya patah balap aturan lu jauh tepang kasadaya kaum demu dunungan kasadaya kaum demu kesenian kebudayaan sasana sanis lumayan lumayan kono jadi buran rakatkan tuduluran aduh hey hey eta gut salah eta git salah Sama manis good.
seni pawayan pada de elektro ayah pada di bandar hiji gambaran Bapak Haji Didi ayah ulah ayah pagelaran seni wayang nuntialan kukinya alang mana sinir sinap kak paku mepet sinir sin buljan sasmita ayah Pauli Sukasari ayah Pak Oto ya Ciamis silakan yang kehidupan rumingkan di paunan Pak Haji Didi Sindang Sari rumingkang di pawenangan sadaya kerasa pangeran sadaya kerasa pangeran sadaya kerasa pangeran kumaha Pak Beben wayang si kunang naja mahirup ku kerasana ariki ayah simbol dina seni wayang ceprija Ceprija Lirja Malirja Malirja Papa Nukumala Ayah Seni mayang paparangan di panda jen sorang Asep Sudrajat jadi juru penerangan. Ada pada elektro. Buka ciri anu pasti gerak Pak Haji Suherman. Ibu Titin. Ngancik na diri wayang simu ker manusia Thank you.
tetapan aja. Ajar Kang Linewi Kang Linewi Nian siwa Kang umatur umatur ing maha suci Kawe prakadiparan Radia sang wiku Anjarwi Anjarwi mangun catur gentra ingkang mangun sinarita gelis kang kapiwarti enggal anu kacarius kawan tening pertapaan parewana di sabtarna pegawana biasa remagan kalian panengahing Pandawa Arjuna oke tekan tun Arya Bima oke kasepuhan Badranaya panengahing Pandawa Arjuna miwah Arya Brata Senayu Arya Bima tekan tun kasepuhan Semar Badranaya yenge Dewan pun batuk-batuk acan seta acana ibegawan abiasa ngandika watak wantos begawan abiasa tilas raja kerajaan Astina dina gelar Kresna Tipayana eyang na Pandawa Kurawa anu tutas dening katimulan kagagahan lan kamandragunaan oge tekantun tutas dening didikan rohani lan jasmani lami-lami ngandika kwedaling lisan mekaten pengandikane pun begawan abiasa nyaur ingkang putu-putuna ide buah ati kembang soca mustika eyang dipawenangan Arjuna anu payus dipiagul kalayan dipikareueus ku eyang coba menta diukna kahareup eyang sangat sono nutaya papadana Arjuna dah payun kula tepi nodamel eyang Tipayun wayah dalam Arjuna nampi kana pembagi salira kalayan ngahaturkeun semah pangabaktos kahunyupan jenengane yang puja stuti hidep dak terima dening tangan loro kiwa lan tengen disimpen di pulung ati pun dehing mastaka cu atur nuhun ya kalih nate eta nao tina naon rupiah kalapatan muga ageng sewa cukup lumur jemarhapun tena anu katada iya saling maklume dihampura ku iya dewe dijimat tupang ampuh-ampuhna di alam pawenangan iya iwati saling hampura antara urang jeng urang iya leres
tahareup diukna Bima. Cukup di dieu hayang. Jaluk malum, aku hareup bisa tatap priyoga hayang mulia. Teu nanaon Bima, teu nanaon, teu nanaon. Ampura aing teu bisa tata krama ka si hayang. Keun bae geus apal. Apal karakter. Da karakterna kitu mending kieu jelema mah garihal basana tapi hatena bersih. Goreng sungut alus kadut. Yang tibatan ari bahasa lemes ari hate nyungkelit. Miyuni kadongdong ari di luar lemes di jero remet. Sabab naon pangeran menteuna ka jelema teh teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi man pangeran menteuna ka jelema teh gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu soleh nya eta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantenna. Teu nanaon Bima. Dihampura ku eyang oge da apa kana karakterna. Ingih. Purwa aing datang ka dieu teh eyang aya perlu. Ieu ye si Jenet ye yang rek stres ye. Oke heula ke heula. Ulah ka jurung ku nafsu. Sabab naon nafsu nu batak ngaduhung amarah nu batak hanyakal. Laras kula. Ari jadi jelema kudu leuleus jejer liat tali landung kandungan lair Aisyah. Ingih. Ke ari eta di tukang saha? Kira ku si Eyang teu apa? Saha? Apa dieu? Si Semar Eyang. Ai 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 ai. Bu Gusti abong geus kolot ieu mata lamur. Dah, laras. Keur maka Kang Semar teh hideung. Cicing di juru. Nya teu gagah. Atuh ngagebleg deuleuan teh. Kapayun calikna ka Kang Semar kasepuhan. Pahareup mah. Kapayun lolot. Aduh ayana. Amuy. Ayana hunyuk semangat jisimabdi pun Semar nampi karena pembagi saliranu kalayan ngahaturkan Semah pangabaktos ka hunyuk juragan sepuh ditampi nuhun Badranaya kalina teta pok pilih kirang tata kirang titik duduga peryoga cologog sarang saja bina. Malum ciri sabumi cara sadesa ya wadah tutung biritna sacarana sacarana bilih ayat cara anu teu sapuk sareng mamanahan salira muga salira kersa ngamaklum ayana. Saling maklum Badranaya. Iya jisim abdi teh jajab tuang putu saurna pala dijajab ngan urusan menta ngahampura tak ieu ye ciri-cirina alam dunya rek ruksak teh perkawis naon kunaon di alam dunya kunaon di urang loba nu riweuh kunaon di urang loba nu ribut kulantaran hampura geus jadi barang anu mahal. Ongkoh urang teh hayang dihampura ku batur tapi urang teu hampuraan ka batur sedengkeun ari pangeran Ghafurur Rahim. Ya. Timalan tah budaya hampura di urang teh kadang-kadang geus hampir leungit. Hampir punah. Lain dina lebaran wungkul urang silih hampura teh. Sa
sanes kula. Tah realisasi natina eta lebaran ayeuna tiap detik, tiap menit, tiap jam, tiap poe, ti minggu ka minggu, ti taun ka taun, ti bulan ka bulan, eta urang kudu bisa saling hampura antara urang jeung urang. Eta. Ya. Dibiasakeun. Timalan sabab naon ari manusia teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan, samenit ganti, sajam robah, janji isuk rajin tara kapake sore, eta manusia. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Hade jelema anu menta ngahampura ngan leuwih hade jelema anu ngahampura. Tah eta. Yeah. Timalan tah sok ti ayeuna budayakeun eta budaya hampura. Lain dina waktu lebaran wungkul. Lain waktu dina jumaahan wungkul sasalaman teh. Cenekna silih hampura teh. Ancurna sapagian alam dunya kulantaran urang geus teu boga hampura deui ka batur. Jadi jalma teu kaopan, jadi jalma teu payaan. Nya timalan inggih. Kudu boga bijaksana atuh urang ka batur teh. Sabab naon manangkat diri batur kudu cara manangkat diri sorangan da diciwit teh nyeri urang teh. Tah batur ge sarua diciwit teh nyeri. Tah migawe innalillahi teh lain keur nu maot wungkul. Sanes. Migawe innalillahi wa inna ilaihi rajiun teh lain keur nu maot wungkul tapi pigawean urang sapopoe. Di mana urang rek nonyok ka batur inget kana ilalilahi kembali lagi ke jalan Allah. Balik deui kana fitrohna urang. Sabab tugasna manusia mah nyaahan, deudeuhan, welasan, asihan, daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labu, mere kanu daek, nyaangan kanu poekeun, nganteur kanu sieun, eta hakna manusia. Ulah megawe hak iblis, ari hak iblis teh naon? Ciri, pidi, jail, kaniaya, iren, panas, ten dudupak, kurumpak, ngupat simuat, ujug ria jeung takabur, teu kaopan, teu payaan, medit cap jahe mere gehese. Buntut kasiran. Buntut kasiran kaituna teh. Dah. Mohon kulana eta. Di mana jelema geus eta dipake, berarti megawe hak. Hakna hak iblis. Di mana geus migawe hak iblis, hak setan, kari panca kaki we sia jeung setan kapinau. Pernah kumaha? Berkelompok endinya teh. Iya. Timalan. Leres, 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 nu leres. Abong tilas aja, ujar. Ya. Ya. Pek budaya kendi eta budaya hampura. Ya. Geranya ahan, dedehan, welasan, asihan, kasasama. Da beda-beda pamandang jelema teh. Da beda-beda karakter jelema teh. Kulantaran dibeda-beda ku pangeran teh. Ye teh ciri nya eta tanda-tanda keagungan pangeran. Ku dibeda-beda teh. Dalamun sarua di dunya mah moal rame, moal. Sunyi atuh. Sok kabayang di dunya kabeh sarua. Bayangkeun dina pikiran. Da moal rame dunya teh moal. Tong boro sarua jelema na sarua we pagaweanana urang dunya kabeh pagaweanana contona nyeun hihin. Hihin da kulan. Kabayang di dunya pinuku hihin. Ngartos kulan mah aya mobil. Ya. Timalan jeung deumu aya nu meuli da batur ge nyieun deui. Da baroga. Batur ge baroga tuh kumatak dibeda-beda kieu teh supaya naon supaya urang mikir di mana geus mikir bakal ngarti di mana ngarti bakal timul urang jeung urang teh silih hargaan antara sasama jeung sasama ya timalan gitu contohna we kieu pamanang jelema mah tong boro pamanang ngarasaan kadang-kadang geus beda kumaha rasa. Hawa di Kuningan cek urang Bandung mah panas. Panas.
cek urang Bandung ya. Datang ya urang Arab ti ditu ka dieu. Da tiris nyebutna teh. Mohon kulan. Sok bayangkeun. Padungdengkeun eta masalah hawa urang Arab, urang Bandung jeung urang Arab. Da moal nepi-nepi ka mana ge. Komo datang urang kutub ka dieu meureun teu modar mah. Ya. Cenekna tadi dia timul kadewasaan. Ku ayana sakola teh lain kudu pinter anjeun teh lain. Kedahna kudu ngarti. Sakola teh lain kudu pinter tapi anjeun kudu ngarti. Sabab naon? Da nu pinter mah kadang-kadang usahana anu bodo. Kaituna nu pinter sok kabalinger. Ya. Tapi nu ngarti mencitak jama-jama anu ngalalarti cindekna cendekiawan anu utama. Imbalan eyang tapek gerak pikiran ku anyeun sanajan saeutik oge saayat sakalimah kudu ditepikeun lain nepikeun ka batur wungkul tapi tepikeun kana tekad ucap jeung lampah cing jadi manfaat keur anjeun di alam dunya sabab urang manusia beda jeung sato anjing buduk di jarian paehnangan ukur bilatungan tapi urang manusia jaba bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan anu perlu dipertanggungjawabkeun ku urang engke di yaumil akhir melak hade melak goreng buah goreng ya. Sabab pangeran warek nyiksa jeung ngaganyar ka makhlukna tapi makhlukna kudu eling kana siksa jeung ganjaran pangeran. Timalan leres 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 nun da semaruring ka bulu punuk aing kumaha wa yo rei aing geus kitu hayang ka masjid aing gua atuh salat itu baik. Tah aya naon atuh purwa hidep datang ka hareupeun Eyang da ieu teh waktu teh geus samporet peuting ongko. Laras. Ya. Matak teh murwa-murwa acan oge. Mohon geulah. Naon pangna di hidep dina peuting ieu datang ka dieu? Cobi kula. Eyang. Kusabab aing datang ka dieu. Aing we kakolot teh jelema ieu. Aing we anjeun kasaluhureun teh ieu mah. Taun geger nyiman wae. Henteu teu kan teu. Aing waatuh. Maka dengek ku aing oge. Maka bayang lamun aing nyebut abdi meureun teh saleuri mah urang dieu. Geus apa karakter-karakter aing. Ieu iya. Matak aing datang ka dieu teh mawa si Jenet. Kunaon Arjuna teh rek gelo ya rek stres nah marek jeung stres nah jadi caleg teu jadi teu lolos panyertan kulanta lain jadi caleg teu jadi ya kuduna mah ieu waktu teh dipake istirahat padanya teh poe isuk melanon teh nying harapan perang berata Yuda ya ingi numatak aing datang ke dia teh mawa si Jenet naon si Jenet tina poe isuk rek mundur tina pang perangan rek mundur tina pang perangan rek mundur tina pang perangan ingi rek turun tina senopati rek ngeus perangna si Jenet kabayang ku saya gelo sia. Ke. Bener Arjuna. Anjeun rek mundur tina pangperangan. Timalan kaula nu. Hakim geus netepkeun sagala rupa kajadian moal jadi tanpa sabab. Moal aya haseup lamun eueuh seuneu. Nya. Malah naon argumentasina alasanana anjeun rek mundur tina pangkrangan parian nu janten sabab musababna mah dinten enjing teh anu janten senopati di nagara
ti pihak Kurawa teh daya sanes kakang Karna. Karna leres ari maksudna eureun geningan saparantosna kauninga kusadayana yen kakang Karna teh saleresna mah lanceuk kaula nu panggedena eyang. Leres lanceuk na Pandawa teh nyaeta kakang Karna janten lanceuk kaula nu panggedena teh sanes kakang Yudhistira tapi kakang Karna anu wajib ku kaula dipunjung dipuja didama-dama sedengkeun kaula menakat rangan lanceuk anu panggedena lamun bapa tos teu aya eta wajib di aku bapa kari-kari kaula kedah ngalawan nu jadi lanceuk tetega eya sieun siapa tipis buri tipis buri sieun ku si Karna ieu kabeh kaputusan salarea anu bakal jadi senopati kahiji di nagara ati pihak Pandawa sia kari-kari syarik mundur di lapang perangan moha tegeloba satria naun ngarana lunca linci lunca tulang udara kena tari gadang. Waka satria anana syarik mundur di lapang perangan keke bim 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 ke. Kulah waka ame kulah waka ame jadi pangna anjin mundur tina pang perangan teh kusabab yen eta teh kakang Karna teh lanceuk kaula nu pangageungna ti Ibu Kunti jadi sateu acana kagungan Pandawa teh kakang Karna teh ti payun lanceuk kaula anu dipiceun di walungan eyang tetega kaula nyareupanana. Jadi pamaksudan anjeun teh mundur tina pang perangan teh kusabab ngalawan dulur lanceuk kaula tetega kaula kudu selih petik pati jeung pamili sialal nyawa jeung baraya tetega eyang alus boga alasan kitu mah raon sayang teh geus sia ngagepeg aing ningalinya sepuh meninggalinya teh kalau disebut halus kumaha ieu yang teh kalau didukung sidiki mengkhianati pengkhianati ya heula Bima halus boga rasa kitu mah halus berarti normal keneh anjin ngabogaan rasa jeung pri kamanusaan halus kadulur mah kudu kitu komo bari kalanceuk sabab tadi geus diomongkeun lanceuk panggedena wajib di aku bapa ku anjeun tu geuning berarti kaula nu leres dikikeun heula da satamat karunya teuing dunungan di degung-degung we ya Kang sugan teh ngiring eta akangna eta geuning ngongkos di eta teh juragan Arjuna katingali tina janela ku aing degung-degung nu karunya geu mohon akang eta mun kahayang teh bapa aing degung-degung teh juragan Arjuna pas lain ka kolot wae akang teh lain majar teh dunungan cenah stres stresnya tapi da bingung keur aing mah kok kebayang namanya ngalawan lanceuk eta teh karena teh bener teh putrana Ibu Kunti eta teh apa sejarah aing baheula maca dina koran hebat si Akang Pandawa pancikana teh Karna baheula dipalidkeun dina walungan walungan Gangga edah eueuh bapana teh mana nyaho bapana saha Akang waduh beja-beja ku aing Haji Ayu gitu bapaknya teh aing jadi siapa dong aing siapa teh aja ayu rahasia gede sebenarnya teh teh aing narek perang kabongkar yen Karna teh lanceukna inung nama Ibu Kunti mus-mus guwuk ceuri guwuk ceuri kabayang aina anak jeung anak parasea halah
kolot isi nanti kebina-binanya erana kebina-bina tak itu cilaka jeng selamat aja mati gumantung kena amal perbuatan anak melak hadek buah gadek melak goreng buah goreng dah secara langsung ibu kunti tempat ada teh wala munaina mah digerebek ku haji teh hamil duluan eta teh hamil duluan ku hamil dulu pun gitu nih gara-gara kamu pergi ke rumahan eta dari kitu bare obat aing mah syukur rakyat leutik nyaho kieu we nya kan nyaho jadi rakyat detik menjadi nerima akibatnya we perang Bratayuda teh. Wah, padahal malah ditempuh kenyataanna teh para ulah-ulah para pamimpin eta para pamimpin anu mukmak-mak-mak pribadina tanpa maliwe kana amanat penderitaan rakyat. Dah, laras akal. Rakyat menjadi korban mah, rakyat nu katalangsara mah. Akhirna digencet ku perekonomian anu apung-apungan gara-gara anggaran negara dipakai keur perang. Laras. Tepukan rakyat. Katempuhan aing teu nyatu tilu poe. Abdi kamari abdi aya gas teh nya. Rek teu nyatu kumaha da harga beas aya apung-apungan keur perang kieu mah. Hese. Hese. Jeung mana jeung eueuh. Tah nu matak jadi pamimpin teh kitu euy kudu barerener teh. Nya. Acak kamari dina mangsa pemilihan teh ka cing bener-bener milih jadi pamimpin teh. Laras. Oh, lain duit gede, lain duit leutik kita di nambang siapa pemilu teh. Oh, triliunan teh. Laras. Padahal malah mun dibikeun ka rakyat wah seubeuh. Pasti atuh. Heeh, ari kadang-kadang dibikeun manehna aya kahayang. Nya. Heeh. Kabagian akang teh kabagian raskin eta. Naon raskin raskin lah teu ngomong-ngomong raskin lieur aya. Nah, kumaha make jeung lieur? Ada para pamimpin atong sok bayangkeun ku maneh sok tempo we na urang cucuk ti mimitina. Dina mangsa kamari we lah haneutkeun dina mangsa kampanye. Oh, kumaha tah? Dina nu hooh ka rakyat teh ngadak-ngadak dararukut. Bala lageur. Rakyat teh ngadak-ngadak bala lageur. Mere kaos ongkoh. Nya. Leuhung lamun alus meunah henteu. Kilo poe geus belel geuning. Heeh, 5.000 kaosna. Jadi itu meunang kaos, di dieu meunang kaos. Heeh. Beda jeung kaos ti abdi. Tungtungna mah dipake elap we ku aing. Heeh, da kaosnya goreng. Heeh. Dipake teh ngadon panas ini. Heeh, awak teh renyem ateul. Rajeunnya ka rakyat kitu. Mere nu kitu patut. Oh. Baligo epa gede-gede ini. Wah, kasep-kasep na foto teh. Utara di kopiah ge make kopiah. Nya kulan. Utara make mu kena di jalan ilbab. Mamawa tas be gitu. Hayang dipercaya ku rakyat. Tebar pesona. Tebar pesona. Bari janji apan muruluk kitu. Aku akan membela wong cilik. Aku akan membela wong lemah. Geus kajedog mah jadi pamimpin eling ka rakyat. Eueuh. Abur. Cuek we ning. Cuek we geus ngajedog mah kadang-kadang culang cileung neangan palingeun ka ituna mah. Sing goreng marayak beunghar geuning Akang. Dah. Anu teu kapilih, anu teu jadi, anu beak naon sawah dijualan. Maha tah. Nepi ka salaletres. Salaletres. Jadi dewan, teu jadi dewan teu stres jadi gelo. Mah kejeung aya eta gang anu kumanehna di Sumang eta gang rek dibongkar deui. Lain keur naon aya anu kitu eta Kang jari bisa mena ge atuhnya. Aduh. Innalillahi taala tanya keren. Sing horeng melek-melek ka rakyat teh geuning kitu aya pangabutu. Iya. Aya. Heeh. Rajeunna mere aya udagan. Aya udagan. Heeh. Nya. Matak. Ah, da kitu diurang mah. Iya, Kang. Ulancaran tadina duit beureunna nu beak. Ini jadi nanti kita wae dengan duit duit gitu. Matak mahal. Bicara mat, matak mahal angus angus di negara orang mat. Mahal korupsi. Mahal korupsi mat. Ini ngaji dog gay nggak? Lain saha di luar tegun terang. Pun anak pangintensiun.
Nah kadiyo, kadiyo atau nalain dititah kajero. Ah, syahwios akan. Ulah, tidak kadi ulah. Tong. Di luar ngesriwa kemau di jero. Segera dicokot sih sama mata motah di jero. Naon akang. Dah jelas manu gele mak itu. Ketumpangan ku gele cete. Ya. Padahal dah ini mana naon di jero oge di syarua ini jelas mak. Geranan udu dina karpet teu moal naon. Sok sembarangan mister calaca. Tah, alus. Alus boga rasa kitu. Iya, ngan anjeun kacida gorengna. Lamun anjeun mundur tina pangperangan. Denge sia. Naon margina? Apan anjeun teh hiji satria? Hiji pamimpin disumpah dina mangsa anjeun diistrenan jadi pamimpin disumpah rek bakti diri ka nagri sebar raga ka nagara syariatna hakikatna anu kawasa. Tuh eta teh. Ieu perang teh perang Bratayuda teh gara-gara anjeun anu ngicip-ngicip kana kasalahan sedengkeun kana kasalahan mah tong diicip-icip saeutik oge. Kari-kari ayeuna pamimpin ngalakonan kasalahan anu antukna apan ramat kamaleun teu maes teu beuleum ka babawa rakyat ka talangsara. Ayeuna kuduna anjeun pikeun nebus anjeun eta jiwa anjeun anu digade-gadekeun kana urusan anu teu sapira. Laras. Cing eling si anak ai si Gatot mangkukna pae. Eta. Si Gatot apan paehna teh si Karna. Apa nyaho si Gatot teh anti na ku si Karna tapi si Gatot sumangetna luar biasa ai sia bie jiwa juangna nya ayana juragan anom parantos ngantunkeun ayana kakara kaingetan ai mar anak ai jadi pahlawan mah antun waasna we wah aduh kunaon akang si akang kunaon dipoho-poho ge jadi inget deui ai kasuat-suat juragan anom ngantunkeun kabayang we mareunna kabayang juragan anom gara-gara Gatot Kaca sanajan apal antina teh ku Karna ku senjata konta tapi sumangetna luar biasa deuh jiwa juangna akang mangkaning saajana maot teh ka aing janji rek mere HP dua pintu dua kartu meureun dua siki meureunna ku kuda kulkas mun dua pintu dua siki. Jadi Gatot Kaca teh kamari mau mangkukna. Mangkukna mati yang ku si Karna. Oh, eta kulan. Mangkukna mati ku Karna. Ingih. Tapi aing teu sedih. Malah tapi aing malah reueus anak aing masih mati teu makaning perlaya di leungeun si Karna sabab anak aing si Gatot jadi pahlawan. Tah, ieu. Laras. Kumaha caritana kieu ya nyok srok galor nu kapongkor mapai riwayat jaman baheula. Jadi senopati di pihak Kurawa. Kabeh eueuh nu ngomong sabab kabeh nyaho si Karna kabogaan senjata konta. Nggih. Kabeh gigis ku si Karna. Laras, tuluy. Iwati anak aing si Gatot. Anu ngacung dibawa ku si Kresna. Dibawa ngobrol ke si Kresna nanyakeun raga katindengna dina mangsa nyeung hareupan si Karna tuluy yeuh tuluyna